kulawarga heula beresan. Samemeh eta ka batur teh urang heula beresan nya. Gitu tah. Nu matak mudah-mudahan ayeuna ayeuna dina acara ulang tahun ieu teh pemuda atanapi naon seren tahun anu ka-27 pangersana pangersana Bapak Jaro Mulyadi Bapak Kades Karang Kamulyan. Jazakallahu khairan kasiron Bapak Kades. Mudah-mudahan kasehan Bapak Kades cing janten jaminan di yaumil akhir. Amin. Luar biasa nak Bapak Kades ngahibur masyarakat anu sakieu. Tisuklak na tisikukna sanes kurang di wungku bebas ditongton ku sadayana. Ieu teh ibadah anu ageng. Nyaeta ngahibur masyarakat naikkeun imunitas. Mudah-mudahan sadayana imunitasna cing naik sehat wal afiat. Amin ya Allah ya robbal alamin. Alamin. Sakali deui wilujeng Bapak Kades, Bapak Jaro, Bapak Mulyadi, HUT pemuda ieu teh deui ongkohnya sesepuhna teh Bapak Ucu Suganda. Sanes ganda campuran ieu teh sanes badminton kade. Bapak Ucu Suganda we nya mudah-mudahan sing sapamunut ginurunan sapaneja tinekanan nyai nya. Amin. Sakali didoakeun ku ece mudah-mudahan sadayana aya dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Sakitu ayah ece rek beberes deui nyai. Nya rek jeroh deui permios ayah. Wilujeng. Bukan niraya lumunur weweh tini layang rana. Weweh tini layang rana. Hei sedanten waladia palatam tambah hangkut buta hangkut buta. Ye ye kumpul kumpul mangga. Jangakeun sembah pangabaktos Gusti Kulan. Ditarima ditarima. Calukan batur-batur euy. Sae mangga Gusti. Aduh. Duh. Hey my brother everybody. Naon? Come here. Naon come here teh? Let's go. Teu ngarti. Kemon. Komo eta. Kemari. Dah. Ke Sindang ye. Tadi haji. Edek. Sia teh meuni teu ngarti pisan. Odok. Aduh euy. Naon? Kusut. Nah, bisa kusut. Kadieuna kana motor teu make helm jadi awut-awutan bu. Heeh. Manganding angin ngagelebug sisi laut. Sakitu tarikna. Heeh. Aduh. Ah, moal baleg hirup aing mah. Datang sieun mah moal baleg aing mah. Moal baleg kumaha? Kacau. Kacau segala. Padahal aing teh rarencepan teu diajak ku sieun ku aing teh. Si Ajik milu we. Na kunaon si eta? Asam urat kambuh deui geura aing ieu. Aisyah teu apal? Henteu. Budeg. Boting. Nyaho aing ge budeg si teh goblok sok lalajo dina YouTube. Nyaho sia teh budeg ka aing teh. Ke teh ka aing nanyakeun. Saha nu maot anjing. Aduh, bapak maneh maot. Aduh, liper. Ubaran ku tutu tah. Nyaho aing sok lalajo dina TikTok si teh. Aduh klasik si teh. Hakan tutut jeung galengna ku sia. Geura tempo. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti ditarima. Kulantuh. Ceuk aing oge budeung. Keur naon obeng rojok ceulina. Aduh, nyangakeun si mah pangabaktos Gusti. Ai ai ditarima sia teh. Naonana? Iya. Aduh, mulain mulain. Kata merong ka aing geura mah nya merong. Minta tulung ka aing merong geura nya merong. Ning henteu. Acan belegug itu sia teh. Geura nya merong dihitung nepi ka 3. Hiji geura nya iya. Dua. Tilu tilu kitu. Ah nepi ka 100 ngitungna. Teu yakin teu pede. Geura nya hiji, geura nya iya, geura iya tah euy. Iya, ayo aku menunggumu. Iya. Ya. Heeh we merong gitu. Cek aing ge merong nya nyahoan sok lalajo na YouTube. Aing teh nyahoan aduh anjing. Sungut sia bau bangke. Hah? Sungut sia bau bangke. Alhamdulillah. Nuhun atuh ai parantos divaksin. Anjing divaksin. Lain divaksin belegug sungut sia bau bangke. Sumuhun 2 kali divaksin teh. Nyaeta ku Sinovac, Moderna jeung sajabana. Lain urusan vaksin, sumuhun. Sinovac. Sinovac. Sanes si goblok. Sinovac si anjing si goblok. Sanes si setan. Aduh, mau balik diuk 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 diuk. Ulan teu ngomong. Sia teh tah kudu-kudu ke ngomong madengekeun ku sia tah. Hakan sia. Alhamdulillah ya Allah. Geus lohor deui. Aing mencul disangga bedug. Hariring dipirik ku gending. Hariring lain nu kuring tapi anu maha wening haleuang. Lain urang tapi anu maha wenang. Tapi anu maha wenang. Wenang. Tapi anu maha wenang. Eling eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa anak mun sok kasasar nyalampah nafsu nu mata kadugung badan anu katempuhan.